Bismillahirrahmanirrahim. Wala budda minat ta'ammuli qoblal kalami hatta yakuna sawaban. Fa innal kalama kasahmi fala budda min taqwimihi bit ta'ammuli qoblal kalam hatta yakuna musiban. Temenang teu memeh nyarita teh kudu mikir heula. Ya. Lamun arek ngomong teh kudu dipikir heula. Memeh urang mere caritaan ka batur, mikeun caritaan ayeuna kamu khotob, si mutakalim terlebih dahulu dipikirkeun, diolah heula rek ngomong teh. Ya, teu meunang asal bledug wae ngomong. Arek pidato kaharep muhadarahan dipikir heula ngapakeun heula di kobong supaya di panggung kegembiraan, supaya di podiumna tenang, bisa jeung lulus tur ngomongna kena kana sasaran. Ieu mah rek pidato didadak diduduk dibaca. Teu naon aya dibaca oge ari geus diapalkeun mah, geus dita'ammul mah. Rek jadi MC sarua ada we mah MC ieu mah kudu ngapalkeun, teu bisa, kudu dita'ammul heula. Kudu diolah heula naon wae carita nu disampikeun kamu khotob, si mutakalim kudu ngolah heula, dipikir heula. Buktina loba nu salah kan dina pidatona. Kamana karep jadi MC salah, jadi tukang dakwah salah. Ya, bahasana oge geus teu ngeunaheun. Atuh nuhun kana maca Qur'ana, kasaderek anggarana, mudah-mudahanna menang pituduhna amina gitu kan. Aya we tungtungna teh na kos bahasa Jepang, atuh nuhune gitu kan. Terima kasih ne kepada anggarane, kos kitu. Eta kan salah gitu teh. Berarti kan awalna memena teu diolah heula, teu dipikirkeun heula. Dalamun ayeuna geus meunang ngolah mah, geus meunang mikirkeun mah moal sapertikeun kitu. Ta'ammul qoblal kalam. Ya. Pikirkeun heula memeh nyarita teh. Jadi orang rek ayeuna mikeun omongan kamu khotob teh, urang sebagai mutakalim harus ayeuna nyaeta mengolah heula naon ayeuna da disampaikeun ku urang ayeuna kamu khotob. Nah tujuanna ke kana natijahna. Natijahna me kudu ayeuna nyaeta dita'ammul teh supaya sawaban, supaya bener omonganana. Ya, supaya kaharti omonganana. Ya maka orang ngomong kamana karep gitu. Aya seorang guru ngajar fikih tapi nerangkeunna PKN we, akan teu nyambung gitu. Ngajar fikih bab salat non hubunganna jeung PKN jeung Pancasila jeung Undang-Undang Dasar. Eta kan akibat dari guru tidak pernah mutolaah heula memeh ngajarna teh jangan dibledug wae. Teu nyaohanca. Ya. Jadi seorang guru sebelum ayeuna memberikan materi kepada siswa, semalaman harus ngapalkeun sareng murid
ulah nitawe ka murid ayeuna ngapakeun ari guruna henteu nya sarua we guru kudu ngapakeun untuk memberikan materi esok hari. Ieu mah ya we siswa tang ngapakeun ari guruna henteu rek ayeuna aya materi sampaikeun kumaha da guruna ge teu bogaeun bahan kitu. Ieu ta'amul qoblal kalam. Memeh ayeuna nyarita teh sok diolah heula sedemikian rupa. Misalnya orang rek muhadarahan je ngabahas naonnya rukun Islam we. Olah heula rukun Islam sing benar. Tong janji belum we mangke kumaha di panggung we. Teu bisa. Ya. Komo ieu latihan mah kudu bener ti awal. Ulah ieu mah da latihan teh eta penyakit santri begitu teh. Penyakit semuanya begitu anu ayeuna eueuh kahayang kewe kumangke di panggung mah nu penting ngabojek cenah gitu. Penting batur seuri. Di mana-mana ayeuna ti awal latihan geus teu bener nya kareupna ge moal. Orang harus menjadi pembicara profesional adalah orang yang berpikir dulu ketika sebelum menyampaikan sesuatu. Naon wae gitu. Tapi ta'amul ya. Hatta yakuna sawaban. Nepikeun ka ayeuna bener sehingga bukti ayeuna eta omongan teh bener kusabab dipikirkeun. Jadi intina kalam anu bener teh hasil daripada ta'amul. Omongan nu bisa dipaham ku batur, omongan ayeuna anu nyaeta natijahna bener teh hasil daripada ta'amul heula. Ya, at-ta'amul qabla kalam termasuk urang lamun arek ngoreksi karya batur lain nyacan arek ayeuna nya lamun teu ta'amul pasti nyacan ngaranna. Disebutkeun ayeuna ngoreksi mah dengan ta'amul. Misalnya orang rekoreksi karya batur karangan batur ya ulah langsung wae nyalahkeun salah ta teu meunang kitu tapi teu ta'amul itu mah nyacan. Ari ngoreksi mah membetulkan mengoreksi diawali dulu dengan ta'amul. Silakan koreksi, silakan saya menerima kritikan, tapi dengan hasil ta'amul dulu. Tanpa ta'amul, koreksi apapun saya tolak seperti itu. Berarti nyacat nu gitu mengarana. Tapi pentingna ayeuna orang pinter teh. Ya. Banyak berpikir teh ngolah pikir. Lain ngolah kopi wae ngolah pikir. Ya. Ngolah ayeuna otak supaya pembicaraan orang teh benar ke kana sasaran, keuna kana sasaran. Sok ditasbihkeun. Pahinnal kalam kasahmi itu. Al kalam kasahmi omongan teh sapertikeun jam paring. Sok urang ayeuna rek ngajamparing lamun teu dilurus-lurus heula keuna kana panon batur dah. Gitu kan langsung eta tanpa pikir tanpa ayeuna aya aturan cik ka mana eta melesatna naon jampari atawa panahna tah tuh ka mana karep moal keuna kana sasaran kana ucing gitu kan atawa sok ka mana wae hanyu kana ini kita keuna teh kitu salah anu ayeuna kuduna kana suatu titik nu dituju tapi tanpa ayeuna dilempang-lempong heula maka eta panahna sabab ayeuna teu bener ngincerna sembarangan keunana kana lain sasaran utama keuna ayeuna kanu sejen keuna kana mata batur keuna kana beuteung batur keuna kana pingping batur kan jadi bahaya teu betul ayeuna omongan seperti kitu. Lamun ayeuna omongan teu bener sabab teu ta'amul teh maka membahayakan diri sendiri.
Banyak orang yang sakit hati karena omongan urang anu teu dipikir heula. Atos teu dipikir heula ngomong teh. Tong ayeuna jang dipledug wae. Oh sia ucing tuh. Apa tuh nyebut ucing. Gitu kan? Dipikir heula ngomong teh. Sapertikeun ayeuna nyeta sahmun gondewa atau ayeuna jamparing pala buddha bitakwim teu meunang teu kudu lempeng heula. Lamun hayang-hayangkeun kana tujuan sok lempengkeun heula cing bener ulah langsung bersat wae. Kayak bisi mengkol ka mana? Ya. Kan Rasulullah atau ayeuna Imam Syafi'i oge jago naon? Jago ngajamparing, jago mana? Imam Syafi'i ayeuna 10 panah, 1 anu teu meleset, kayak 1 anu melesetna. Sam 9 ayeuna bener kabeh. Sabab naon? Bener-bener latihanana. Dilempeng-lempeng heula memeh ayeuna ngalesotkeun panahna teh. Keuna kana naon? Kana tujuan. Eta naon? Al kalam kasahmi begitupun ayeuna naon nyaeta kalam. Caritaan harus bener-bener ayeuna dilempeng-lempeng heula memeh diku urang dilemparkeun ka seorang atau ka muhotob. Ameh naon tujuanna keuna bener gitu ngomongna keuna kana naon kana sasaranana gitu lamun dilempeng-lempeng heula mah bitamuli itu kan kalawan mikir-mikir heula bitamuli qoblal kalam memeh ayeuna nyaeta nyarita. Matakan kudu kadua kudu ayeuna urang nyaho akibatna. Matak idza hamamta syai'an payatadabbar akibatu kitu. Payatadabbar akibatahu. Di mana-mana orang neja kana hiji perkara teh pikirkeun heula akibatna. Ya, apa yang akibat yang ditimbulkan ketika orang teu berpikir. Ya, hiji perkara orang rek nuju tapi teu berpikir heula, jelas bahayana loba. Namun orang berpikir mah pasti aya kehati-hatian, maka bakal selamat. Bakal bener keuna kana tujuan. Gurung gusuh nya misalna teh kana perkara teh padahal mah keur hujan maksakeun mangkat ka hiji tempat teu dipikir heula pibahayaeunana akibatna nepi henteu kanu dituju bararaseuh akhirna mah labu jeung saja pada leueur itu kan akibat teu dipikirkeun heula akibat-akibat anu bakal ayeuna naon anu bakal terjadi teh dipikirkan dulu sebelum melangkah. Itu orang yang sangat hati-hati dalam bertindak termasuk dina ngomong ge cing kade aya ta'ammul hatta yakuna musiban sehingga ayeuna omongan teh eta jadi bener keuna kana sasaran keuna kana hukum anu tuju ayeuna nyaeta kurang nya sok dina pidato urang lamun di bener-bener mah dikobong heula ngomong latihan hareupeun cermin atawa misalna teh nguji mentalna deukeut ayeuna ngumpulkeun ngacapit hiji 2 3 4 jadi mustameh ngacapitna sebut nu gelo kajeun teuing tutunjukan ngacapit kitu tah kajeun teuing nu penting ge urang tampil naon elegan di mana di panggung bener geus latihan ieu atau kumpulkeun baturan urang itu kan nguji mental Allah batur kumpulkeun kastron naon jadi harapeunna misting kumpulkeun nya anggap we ayeuna naon anggap we misting makanya jawab jelema gitu kan justru jelema kudu dianggap misting seolah-olah eueuh we kitu urang ngomong bebas gitu kan da kitu kan baheula ayeuna saran Soekarno atawa anu jadi seorang orator dunia kan orator ayeuna ulun begitu latihanna malajeuna latihanna di sungai di curug di daerah-daerah anu ayeuna nu ngeunaheun pikeun nyorowok satarik-tarikna supaya ayeuna sorahna tarik atuh urang mah dikawong di cocorowokan arek ka irigasi ka ditu wah ya gitu kan irigasi teh we manusia yang beriman gitu kan hek dirigasi menaiki Tuhan naronton insyaallah pada nonton idinya gitu
tadi lemah pun namanya jager. Palingnya maruncul di dan tihana irigasi, hei gitu kan, nguji bopeng, nguji penyok gitu kan, irigasi, latihan ta'amul gitu kan, anu ayeuna paling penting kurang dilaksanakeun memeh ilqaul kalam li ghair, nibakeun caritaan kanu sejen atau kamu hotop timu takalim urang kamu hotop supaya carita orang teh bener jeung keuna kana sasaran. Wa qala fi usul fikih hadza aslun kabirun wa huwa ayyakuna al-kalamul faqih al-munadir bit ta'ammul. Sakumaha ayeuna nyata dina usul fikih dicaritakeun hada aslun kabir. Ta'ammul teh adalah naon? Pokok anu paling gede, pokok anu paling agung. Seorang ayeuna nyata ahli fikih, seorang mujtahid, tuh bisa istinbat ayeuna nyata hukum tina Al-Qur'an, bisa membuahkan hasil, bisa membuahkan ayeuna hukum adalah dengan dasar ta'ammul, al-nadir, berpikir. Imam Syafi'i jadi seorang mujtahid, ulama besar, dapat ayeuna memunculkan hukum dari Quran dan hadis. Sababieuna naon? Adalah nyaeta at-ta'ammul, berpikir. Dengan sajero-jerona gitu berpikir teh. Yang itu ayeuna badlul wus'i kan, mengerahkan segala kemampuan nyata ayeuna otak, nyata pikiran supaya meraih kana naon? Hukum anu bener. Itu seorang mujtahid. Maka dina usul fikih ta'ammul ala aslun kabir, pokok ayeuna anu agung. Nah sababna wa huwa ayyakunal kalamul faqih al munadir bit ta'ammul qabla ra'sil aqli. Sebab gitu kabuktian bahwa ceritaan-ceritaan ahli fikih nya ayeuna Imam ayeuna Manawawi, Imam ayeuna Rafi'i di sajabana ahli-ahli fikih kalam-kalam nanti naon bener, sabab ayeuna naon bin ta'ammuli, dengan berpikir. Nyata kurang kacing kahade ngagungkeun ka para ulama kaya aya dina nadoman anya saha nu kurang kudu diikuti teh dina ayeuna fikih, dina ayeuna tauhid teh. Sababna kitu aranjeuna bisa mengeluarkan hukum istinbat istidlal hukm wal hadis naon dengan ladang ayeuna ilmu anjeunna nu begitu banyak, kapinteranana, kajeniusanana dibanding dengan ayeuna nu lain ke zaman ayeuna nganukur bisa moyok kungkul ka batur teh dina pidato teh moyok we, moyok ka Imam Syafi'i, moyok ka Imam ayeuna Abu Hasan Al-Asy'ari, ayeuna bisa naon gitu. Geus bukti Imam Syafi'i mah karyana diakui dunia, mayana diakui ku mana? Akui ku Bangkong henteu, ku hayam kita buat teuing gitu kan. Tapi moyokna begitu luar biasa. Ngeuhkeun ayeuna kaul-kaul Imam Syafi'i dengan dengan hadis, 2 hadis, 3 hadis karek apa, tapi geus wani ngalawan Imamul Mujtahidin. Padahal mayana boga naon itu. Ya. Boga naon dibanding jeung Imam Syafi'i, wes sateuy kuduna acan. Teu aya sama sekali. Para urang geus dinaon, urang maka wajibanana teu kudu ayeuna ijtihad. Da urang mah eueuh ilmuan. Tong hayang jadi seorang mujtahid. Tong ngadobrak ayeuna hadang ladang ijtihad. Sabtu usul fikih al ijtihad la yunqadu bil ijtihad. Andai ada orang yang ijtihad hari ini tidak sah, ya, sebab ijtihad sudah tertutup, tidak lagi dibenarkan ada ijtihad. Ayeuna nu ngadobrak ngalahan ayeuna si ijtihad para ulama teu sah. Al ijtihad la yunqadu bil ijtihad. Ijtihad tidak bisa dibatalkan dengan ijtihad yang lainnya. Gitu.
Urang pesan ayeuna guru urang ulama nu mawa urang nu milu sakitu tong ribet. Tinggal ayeuna urang mangeunahun maca belajar tong loba ting berpikir asa daek mempelajari kaya-kaya ulama sok eta geus tanggung jawab ayeuna aranjeunna para ulama mujtahidin. Tong loba itu jeung ieu mikiran bid'ah kabotak-botak sia mikiran bid'ah. Eta jangwat mikeun Kang Amai ngabahas bid'ah. Nya nepikeun ka teu sadar eta sarana kalur cingkrang mikiran bid'ah. Ya Allah. Ya. Hayo we sekitar eta eueuh tungtungna, mulai tungtungna. Tingkatkeun ibadah, tingkatkeun ayeuna taat, tingkatkeun takwa, gali ilmu-ilmu para ulama yang sekitar bid'ah syirik. Ya Allah. Nek iraha ayeuna ibadah ka Allah, nah anu kitu wae. Nu geus nyata-nyata ayeuna galieun ta ulama. Tong disebutkan ayeuna misalna tina Al-Qur'an ceuk saha tina Al-Qur'an jeung hadis kitab-kitab para ulama teh nya meunang ngaracik tina Qur'an jeung hadis atuh piro kudu ayeuna di hadisan di Al-Qur'an atuh iraha anggeusna ieu kitab gitu geus meunang ngaramu meracik ulama sakieu teh urang mah tinggal ngaretakan ngeunah ayeuna ngeunahna nginu ngadahar sakitu. Kama antum kan tegudu masak heula apa misting dahat modal geus itu naon saya molor geus tinggal bener ngajina tah tinggetol ngajina naon nu teu ngeunah keur maneh bae duit jajan moal minggu dibere HP ayeuna masih keneh naon itu hack gitu kan ku indung bapana dihackkeun keneh tinggal urang naon ngajina cing bener beda jeung baheula kang kudu masak heula. Lapar ke jam 12 ayeuna beurang teh can dahar can masak daharna jam 2 karek jam kaek naon ada kan ngeunah maneh misting bawa ku si Yahya di jelema di kitu eta. Ya Allah dadae kanan mungkin tuh menaina jadwalna si ade kan leutik gitu kan. Bawa misting sajamung jangkung ayo nu gedena mana hayang enak-enak da bae si Roma gitu ngetahuan aya kan leutik karunya tuh nya wajar we ngagobrak lagi di jalan tempena bae sanuna bae gitu kan salasa sabayeuna loba tingan nu dibawana gitu seperti itu kan. Silakan Anda tinggal memperdalam ngaji ilmu nulis ayeuna diciptakeun ku para ulamanya tuh menang luar pikiran itu sok ngaji cing bener gali kita nulis aya qabla rasil akli ayyakunal kalam bitasabbuti wat ta'ammul. Ayeuna pokona ayeuna nyata akal teh yen kabuktian caritaan teh bitasabbuti dengan penuh keagungan, dengan ayeuna penuh kehati-hatian, perintih, watamul jeung ayeuna nyaeta loba mikir. Qala qailun, taya. Usika pinat bil kalam bi khamsatin. 5 perkara rahasia nyarita. Lamun ayeuna ngomong hayang bener jeung ayeuna musannif wasiat kaula ka aranjeun dina ngaruntuykeun caritaan teh aya 5 perkara anu kudu dilakonan ku seorang mubaligh atau mubalighah ustaz atawa ustadah ajengan atawa ajenganna gitu kan. Dijawab kan bunyai gitu. Bunyai gitu kan. Nya bunyai jeung punyai. Aku juga punyai, kamu bunyai gitu kan. Aya 5 perkara lamun orang arek ngomong kudu diperhatikeun 5 perkara cara musannif teh in kunta lil musisyakik mutian la taqbalan sababal kalam. Pertama sababul kalam, sababna orang ayeuna pidato judulna itu naon? Itu sababna orang ayeuna ngomong hiji sababna sababul kalam, sababna nyarita kudu aya ulah ujug-ujug
ujung-ujung ngontrong batur pugu gitu kan, pletuk yang ngomong ha cager maneh gitu kan, teu pugu sababna teh naon nya. Urang lamun rek ngomong teh kudu aya sababna heula naon nya. Adina nya urang lamun teu pugu-pugu ayeuna ngomong sababna atuh tujuanna rek naon atuh ka dituna sasaranana nya. Sababna teh kudu punya sabab kan. Artinya ngomong orang ayeuna punya kekuatan, punya dasar gitu ngomong nate. Punya dasar ayeuna nyaeta nu kuat. Kaiji. Kadua ayeuna wa waktuhu. Waktuna ayeuna nyaeta nyarita. Ya, kaiji sababul kalam. Kadua ayeuna nyaeta waktuna kudu nyesuaikeun diri. Kudu ningali situasi lamun ngomong teh. Yo rahasia hareupeun batur. Loba jelema gitu kan atawa waktuna teu naon teu pas. Ayeuna endingna menyedihkan gitu kan. Itu bisa ayeuna caritaan di ayeuna naon dina waktu anu kurang tepat diomongkeunana. Jadi kudu tepat waktu. Waktuna ngomong teh iraha gitu diomongkeunana caritaan teh. Harus tahu gitu kan. Nomor ayeuna katilu wal kaib. Aing kaib di dieu mah naon sifat caritaana naon kumaha sifatna teh. Nah ayeuna omongan biasa, obrolan biasa atawa rek berbentuk pidato, ceramah, diskusi gitu sifatna teh. Silahkan urang ayeuna pilih arek ngobrol kongkow misalnya teh. Nomor kaopat welcome ukuran ngomong rek sabaraha menit rek sabaraha jam kudu dipikirkeun nya, kudu dipikirkeun ku urang. Lamun urang ayeuna ngomong ayeuna misalna teh jam 8 mulaina jam 8 penting kudu tahu waktu. Cukuplah 2 jam misalna teh. Ningali ayeuna mustami'na aki-aki ini unggul. Loba nunutan kan, lamun di bana ka tengah peuting bahaya. Moal aya ilmu nu napol ka eta jalma. Nomor terakhir wal makan tempatna. Harus tahu ayeuna kondisi urang ngomong teh di tempat naon. Kade urang ayeuna pidato di tempat maling ngomongkeun maling. Lamun ayeuna maneh maling maka ditok-tok leungeunna. Oh maling kabeh teh lemurna. Maneh paeh balik teh jadi naon? Potong suku maneh kabeh gitu. Sebab ngomongna tidak tahu situasi dan kondisi. Lamun orang ngomong di hadapan santri pidato naon di bawana. Ya, sesuaikan dengan ayeuna naon keadaan otak santri kudu sesuai jeung muqtadol halna. Kitu ngomong teh kan. Kudu ayeuna sarua jeung ayeuna muqtadol halna. Muqtadol halna santri sesuaikeun ngomong ayeuna jeung masalah santri naon we? Masalah ngaliwat santri mah omongkeun we kitu. Masalah sare omongkeun. Nya jeung santri mah naon we? Lamun urang muqtadol halna di ini aki-aki tah naon dibahas tah? Mah ngabahas jurumiyah. Hareupeun aki-aki jeung ini santri ge moal ayeuna apaleun. Muqtadahana ayeuna pejabat. Ulang bahas libet di pejabat mah nya bahas anu ayeuna intelek ngomongna oge di ayeuna pejabat mah. Bahas tentang pencegahan korupsi gitu kan terjadi masalah. Bisi ayeuna korupsi. Muqtadahana ayeuna para kiai jeung ajengan kudu lebih tinggi ngomongna. Ya, urang teh naon kudu bisa ngabandingan ayeuna naon di hareup urang teh saha tah kitu. Eta ayeuna naon waktu. Misalna urang rek bahas ayeuna dina muhadarahan teh sababna misalna ayeuna keur usum Covid. Nah, bahas tentang Covid. Judulna Covid-19. Kenapa? Sabab ayeuna keur usum Covid. Bahas didinya PSBB, tentang masker dibahas gitu kan. Tentang ayeuna jaga jarak, LDR itu kan. Lain LDR kan jaga jarak mah kan saeutik Covid mah gitu. Terus ayeuna cuci tangan dengan sesuaikan dengan ajaran Islam.
Kitu sababna teh nya waktuna urang tepat misalnya jeung para santri jam ayeuna naon waktunya nibakeun teh ayeuna naon sesuai dengan keadaanana terus ayeuna naon sifat kalamna ya biasalah santri mah teu kudu luhur-luhur teu kudu aya balagoh-balagohan ngomong biasa we gitu kan di hadapan santri mah da urang santri deui gitu terus ayeuna misalna waktuna tong penting teuing semakin pedih semakin galak santri mah ngadageunana. Woi, turun gitu kete. Turame gitu. Dilatih ngayaya gitu kan terus kita KM Alpala gitu kan. Bong sakitu nu katur tapi cenah aya di kedah ayeuna ngeukeun sumbangan sareng sodako cenah gitu. Panjang deui ngomong teh. Aduh, kan salah nu kitu teh. Harus tahu waktu. Terus tempat ayatnya muktadol hal nanya sesuaikan jeung keadaan tempat situasi dan kondisi itu nadmul kalam anu syarat nya. Kitu pikir urang kadinya ngomong teh 5 perkara kudu aya dina runtuhan kalam urang ngomong eta teh. Ulah ayeuna naon ulah teu make persyaratan kudu make persyaratan ayeuna dina ngomongna. Jami'an bae sakabehna wa yakunu mustafidan fi jamil awqati wal ahwal kudu kabuktian si thalibul mete kudu sering ngalapaeda dina sakabe pirang-pirang waktuna jeung ayeuna sakabe pirang-pirang ayeuna nyeta tingkahna keur ngaji mah kudu sering ngalapaeda ti saha we ilmu mah datangna kitu ngalapaeda teh setiap hari ulah eureun nambahan tina ilmu eta sebutan ngalapaeda walaupun ti budak persiapan tapi ayeuna aya manfaatna cokot ilmuna kurang kancing bahasa gitu kan walaupun eta bijil tina bujur hayam lamun rupana ndok aya manfaatna cokot mun podol podolna makan mah nya dicokot ku maneh nek digoreng podolna gitu kan cokot caritaan walau kana min abdin habasyiin cokot ayeuna hikmah ilmu walaupun kaluarna ti jelema abid habsyi anu hidup restrang hejo awakna teh tapi aya hikmahna cokot walau mi ayeuna min abdin habasyiin jadi ulah pandang bulu ngalapaedah mati mana we paedah ilmu mah. Yang penting tiap ayeuna hari ziyadatan kulla yaumin minal ilmi. Setiap hari kurang ayeuna ngalapaedah mah bertambah-tambah pangarti jeung ayeuna kanyaho teh. Ulah eueuh ting sakanyos tiap poe teh teu nambah kitu keneh. Jadi kudu sering ngalap ayeuna paedah dina sakabeh waktu jeung sakabeh tingkah mumpung di pasantren. Loba nanyakeun loba tatanya tisaha min jamil ashkhas ti sakabeh ayeuna pirang-pirang jalma tong ningali kana jalma mah teu ningali kana hina jeung mulyana ari ngalapaedah mah tadi kan ceritakeun walaupun ayeuna tina boal hayam tapi ayeuna aya naon aya manfaatna pikeun kasehatan nya tanah nok cokot rete aya boal hayam alus teu ngeso jeung boal mana da goreng sarua nya nyarana boal makan cuma goreng gitu tapi anu kaluarna alus seperti nok nya cokot da sehat itu etang sebutna ibaratna ngalapaedah ilmu seperti kitu ti mana wae hikmah jeung kalusan mah tong ningali ayeuna hina jeung mulyana ambil saja ketika ada kesempatan ayeuna eta hikmah ilmu cokot wae ku maneh walaupun ti budak leutik walaupun ti aki-aki walaupun ti sawe jalmana anu sakira-kira pimanfaatkeun mah hok alapaedah ti eta jalma tong ningali ayeuna leutikna ningali gedena ningali lemahna ningali kuatna ningali hinana jeung ningali mulyana lalaki awena di sajabana itu jelas dawan Rasulullah al hikmatu dhalatul mu'mini ari hikmah mah leulengiteun jalma mukmin
sebutna lukotoh kan. Dina piki aya bab lukotoh. Lain lukotok. Ai kotok teh hayam kan. Tai kotok gitu kan. Tai hayam, kotok bahasa Banten. Nya urang makan taina. Oko hayam tapi taina kotok salah. Berarti jelema kayak taina tai hayam kan? Salah maneh mah. Tai kotok lah hayam mulin kotok gitu. Lamun jelema itu kotok jelema ka salah, nya teh jelema gitu kan. Kotok teh bahasa Banten kotok ngaran. Kotok teh kan lain hayam-hayam keneh gitu kan. Nganu bener orang Banten sabab kotok mah tai kotok ngaranna. Orang Sunda salah, tai hayam. Hayam modal naon? Kotok salah, kada tai hayam we. Kadang-kadang orang tai kotok gitu kan. Itu gitu. Lukotoh pamanggih. Dina bab pigi aya lukotoh ngaranna. Lamun seseorang ayeuna nyeta keleungitan sesuatu atau orang manggi sesuatu di jalan anu berharga, anu ayeuna bendana bisa tahan lama, itu namanya lukotoh. Itu ada sasa tertentu nu kudu kurang lakukeun. Pertama, lamun orang manggihan wuduk kumaha di jalan. Ya. Ieu wuduk mah da lain teu bisa tahan lama. Ka ceuk aturan di mana-mana manggihan benda lukotoh di jalan anu ayeuna mubah kudu disalabarkeun sataun. Anu manggih wuduk banyak kudu sataun salabarkeun. Barang siapa yang kehilangan wuduk harap ambil di kobong atas. Diteun we saminggu eueuh. 2 minggu eueuh nu nyokot. 3 minggu sabulan eueuh nu nyokot lu sataun lah kene euy. Diteun we eta udah pikeun ka bau di kobong teh. Mikir atuh gitu kan. Wuduk mah teu tahan lama. Cek piki hek bae dahar anu bukti teu tahan lama mah. Ngan engke lamun aya nu bogana datangnakeun kudu digantian. Itu cara cek piki mah. Lain diantep sataun ayeuna kudu dicokot ku nu bogana. Setahun urang nyokot euy kumaha geus nya? Geus sia dahar. Udah sataun di dahar jadi bila tunggu hungkul gitu kan. Makana urang mun manggihan lotek di jalan tong disalebarkeun sataun. Dahar danya bareng-bareng jeung batur ngangkes tanggung jawabna. Misalna ayeuna lotekna 5 nya di jalan teh bagi 5 we hayang lotek teh lotek sah akan lu sialah tuh yang nyaho gitu kan. Ada tanggung jawab bisi ayeuna satu waktu nu bogana naon ayeuna datang PT nya geus dari dahar teh murid datang jang anu mohan lotek teh nya cek ibu-ibu teh. Di mana Bu? Tadi di jalan murah cenah gitu. Baraiji 5 kumaha bungkusna? Aya koran jeung make daun 5 sikinya. Lihat ada antu, ada pisang kabeh oge. Bener. Si anu cenah tadi nu manggihan teh. Tapi terus di dahar dah. Aduh kumaha nya? Suami abdi nanyakeun ngamak kumaha bedong cenah suamina oge. Gara-gara lotek eueuh. Nya teh mereka ditu cenah ka budak teh nu ngadana sawae. Dieu teh budakna teh. Ka dieu maneh? Apakah Anda yang makan roti ibu ini? Apakah diinterogasi nanti gitu? Apakah Anda manggihan lotek? Betul. Apakah Anda memakannya? Betul. Berapa orang? 5 orang. Betul. Betul. Siapa yang bertanggung jawab? Cici. Apakah Anda sanggup mengganti? Cicing weh. Udah pada jadi buteng kan lah ada pikir aneh hayo gitu dah cek naloba teh jeung suamina tuh hayo kumaha ayeuna harus diganti saat itu pertama manggihan abdi gantian kumaneh harus digantian eta lamun bendana anu teu tahan lama dahar pada hari eta mangi wuduk mangi seblak manggi ayeuna bala-bala kudu salabarkeun eta mah hek bae pimanpaateun madahar ngan engke kudu digantian ketika aya anu bogana nyeta lakitna anu ayeuna anu bogana sahibulna. Tapi lamun ayeuna manggihan sesuatu anu berharga di jalan anu bentukna misalna tahan lama, nah itu
Misalnya orang manggihan tas, tapi jerona tasnya ayeuna duit 20 juta. Oh hebat, 20 juta. Bisa pakai beli motor cenah gitu. Motor hiji HP 3 misalnya gitu. Teu bisa itu lo kotoh namanya. Nah itu harus disalabarkan, disalabarkan, diberitakan ayeuna kumane. Pertama di masjid-masjid nu deukeut. Di bari naon? Bari aya tong di bawah, kadang-kadangnya di bawah bae bisa nu ngaku maksudna. Disalabarkeun we rek make pamflet barang siapa yang kehilangan tas itu harap menghubungi Pondok Pesantren Al Hasan atas nama Ecot Esa itu misalnya. Tong dibejakeun rupa-rupana bisi anu ngaku nya. Warnanya hitam itu gagangna herang, pelatna herang. Ayeuna aya gurat bodas ulah dibejakeun detilna kitu mah. Engke bisi aya anu akuan. Misalnya orang sarua di masjid sok baheula di pasarna gitu. Misalkan aya sati mawa jam ka mana, jam tangan ke cai, kudu pohok gitu kan. Dipengkap lagi seorang, salabakeun di masjid. Kepada para santri yang merasa kehilangan jam tangan gitu harap menghubungi kantor, harap menghubungi Rois. Ulah dibejakeun. Barang siapa yang kehilangan jam tangan merek Seiko, warna kuning, talinya coklat, ulah digitukeun. Cukup satu jam tangan misalnya teh, boleh satu mah talina bodas, tapi agak nu beda kena. Jamna warnana kunaon eta. Tak kitu. Salabarkeun ayeuna selama setahun. Ulah teu satun terus tu ngapoe henteu. Ngapoe cicing, barang siapa yang kehilangan tas harap menghubungi saya. Balik deui. Lain kitu, saminggu sakali di masjid, di tempat anu rame. Di pasar gitu kan. 2 minggu geus bosen sabulan gitu geus waktu 1 tahun mah eta mah terserah Anda. Itu silahkan arek ayeuna dikaimamkeun serahkeun, arek ayeuna dipake, lamun dipake katempuhan, lamun misalnya bogana data kudu digantian kos tadi eta lu kotoh ngaranna nya. Ya urang mun manggih naon perkara anu berharga ceuk sara nyari manggih misalna naon mah urang manggih sirup naon hargana teu manggih sirup. Atau urang manggih remeh hiji remeh ieu lu kotoh ieu kudu kumahakeun ieu nya dahar we kumaha beuki manggih remeh atuh. Anu berharga maksudna lain barang hina gitu. Manya remeh setahun disalabarkeun, nya garing atuh remeh setahun. Manggih motor diirigasi. Padahal ini manggih motor keur nu ngarit gitu. Motor da diirigasi lain teh belah ditu. Wah, motor lo kotoh gitu kok. Dibawa kobong. Oh, gitu. Sebetulnya lu kotoh di mana irigasi, waduh motor rasanya gitu. Padahal mah keur ngari jelemana teh motor aing mana lain lu tingali heula jelemana aya teh bisi keur ngarit gitu kan. Lalu gitu mah ngagoler mah ayeuna motorna gitu kan katingaleun. Tak boleh di ayeuna bogana aya keneh mah keur ngarit eta lain nu kotoh maneh maling eta mah kan. Dari bogaan eta ayeuna gasap nya gitu. Keur ngeunah we leumpang-leumpang gitu. Duh, mah parawan euy. Coba. Pada mah keur ayeuna naon keur ulin parawan teh keur nyeuseum mangi parawan dibawa ka imah. Coba bisa lu kotoh mah cenah gitu. Parawan. Eta parawan keur nyuci di walungan disebut lu koto dipanggul gitu kan. Lain lu koto eta keur nyeuseum parawan teh di walungan sia mah cowa.
Nah, lamun jelema mah kebahasana ke lain lukoto aya di bahasana. Lamun bentukna jelema eta aya budak kan anu kasasar, kapanggih ku urang. Saya deh eta bahasa ceuk pikirna lain lukoto nya bahasa lamun jelema mah. Tak kitu ba ayeuna bahasa lukoto teh. Nah, lamun ayeuna mah dhalatun leuleungiteun. Hikmah teh leungkeun mukmin. Artina kieu, jelema lamun ayeuna jalma mukmin lamun mangi wae ilmu atawa hikmah di saha wae kan seolah-olah anu hilang tadina, tapi ketika papangi jeung jelema anu mere ilmu kan hikmah ngaranna. Manfaat gitu kan. Nu tadina urang teu nyaho teh jadi nyaho walaupun bijilna ti saha wae. Aina ma wajadaha akhadaha, di mana-mana ayeuna maneh mangyat sok cokot eta hikmah teh entong diantep nu kitu ngalap faedah maneh ngaranna komo deui urang tiap hari narima ilmu ti guru-guru urang nya cekal mata oge cokot ayeuna nya cing bener wakila hudma sopa dah makadar itu ulah jageun dalil ya. Ambil yang bagusnya gitu kan atau ayeuna ambil yang bagusna cokot anu halusna tinggalkeun nu gorengna. Dalil maneh Jumatan masnal goreng katut natapit sisirangan gitu kan balik masnal halus sia kira atas nama batur naon ayeuna urang mah ngawakeun dalil ayeuna hud sofa dah makadar itu cenah ambil yang bagus buang yang jelek itu cenah ambil sendal eger yang bagus buang natapit yang jelek itu ieu dalil cenah hud sofa dah lain sendal tapi sendal eger lain ya mah ambil perkara ayeuna sakira-kira pimanfaatkeun aya hikmahna gitu kan bikin urang piceun anu gorengna dak makadar nya tinggalkeun perkara anu kotor anu kadurat piceun anu ayeuna alus urang ambil hikmahna ilmuna pimanfaatkeunana lesna capitukeun jeung sendal eger eta dalilna salah menggunakan dalil Anda kun sopa da makadar teh kitu cenah balik ayeuna naon mangkat masna capit balik make sendal eger gitu jadi naon salah kaprah dalilna kitu nya setiap perkara anu urang kapangi anu bentukna hikmah ti sawae pimanfaatkeun pikeun urang sok cokot lamun goreng nu kaluarna ti batur ulah tinggalkeun khud sofa dah makadar pasami itu Allah